Saboy kira gitar Lin. Mang paketnya ketemu na aing karena naon atuh Mang paket. Paket nanya. Temang Saboy mending ngegas gitu pan urang nanya hungkul. Nyata Mang paket nanya siapa tidak bermutu. Emang kadeuleu ku teh mun aing teh keur gitaran. Aya naon. Tuh murah Mang Saboy murah. Mang Saboy. Kulan Mang paket aya naon? Iya Mang Saboy, abi teh dek nyarios. Ari abi bade nyarios moal. Singkale gitu Mang Saboy pada abi teh serius. Heuh sok atuh. Bade nyarios naon tukang paket teh? Abdi teh gaduh kasus Mang Saboy.